Calageur di lembur barudak. Alah euy. Teka rasanya anjir ieu geus poe kasabaraha sih ieu teh. Tanggal genepnya urang teh teh. Heeh bener-bener tanggal genep lah itu tanggal Januari. Teu karasa 2002 genep teh nya geus aya saminggu leuwih nya. Sugan we lah nu tahun ieu cek urang ge leuwih sarehat barudak teh nya gencing garade milikna euy. Termasuk urang ieu konten teh sugan we 2002 genep mah naik gitu euy viewsna. Ini mah cai aing kararomen euy, ramekeun komen, like jeung subscribe kade tong poho bejaan nu lain mun si can aya nu apal aya konten rame di YouTube bahasa Sunda aya di ngacapruk. Oke, urang play video mimiti. Ces ah. Ah, ieu di Afrika ieu keur ngamandian budaknya serem oh di batur mah tingali. Bu, da sakumaha digosok ge anger we warna mah euy moal runtur cenah tuh. Teuing maksudna si ibu kumaha nya ih nepi ka digosok kieu yeuh. Tapi budakna ge atoh we seuseurian tingali. Seurian teh ceurik euy. Tinggal digesek gitu euy anjing ciga batu ali euy digesek gitu anjing. Meureun mun pas beres diseblok naon ngaran teh jadi herangnya. Tapi teh nya ieu mun sarua teh budak di luar jeung budak di urang nya. Tandana budak di urang mah kan lamun geus dimandian teh ngan diwedakan euy nepi ka camerok. Tah di ditu diwedakan teh tapi curiga mah moal euy da anger cuk urang hampura lain rasis ieu mah anger warna mah moal bisa rubah sigana nya. Jadi ah urang video kado ya naon ye. Ieu naon kela anjing urang kudu ieu eueuh soraan euy kela. Pencet bel. Anjing heueuh. Teu salah anjing tapi oh anjing ieu aing ngarti bel teh teh seng nya. Jadi lain sora tingtong atau assalamualaikum nih bel bel baheula mah assalamualaikum nya tingtong ieu mah seng teh tah. Kuduna teh disadiaan palu anjing di dinya teh tong disadiaan kitu. Da seng euy. Tapi tapi ributeun sia euy nu kieu teh euy. Tuh. Bisi sangana teh ngaledek anjing. Gelo. Ieu di Afrika deui wae yeuh. Ah anjing. Tah eta teh heueuh eta teh euy ieu cenah nya olahraga naon sih pingpong dipadu-padankeun jeung mengbal nya. Tapi si ieu mah anjing ngadona heueuh anjing teuh tingali set. Tah anjing. Mantak ke bener suku-suku orang Afrika mah karuat da latihan ge euy ngadukeun jeung meja anjing. Sugan mah ieu mah dek ieu we adu anjing. Ieu India ye, ieu moal jauh India ye. Tah tingali. Eta teh bukti budak nu tadi geus gedena ciga tadi lah nya, ciga si ieu ye. Kuat sukuna dicobaan dites kanu awi euy. Kela anjing. Tuh ayeuna nyobaan dua ye, tadi hiji. Tah anjing ieu mah nyeri. Anjing lain kade eta lain heula anjing nyeri. Eta ngeliat tah set. Nyeri anjing puas anjing. Ah anjing sakit tuh ge eleh. Ieu teh lempar jauhnya cik kumaha. Ah anjing kira-kira leuwih berarti beusina mah tong olahraga nu kieu atuh jang euy. Ayeuna tadi euy anjing olahraga araneh di India mah nya euy. Di India mah hiji olahraga anu bisa menarik awewe eta olahraga salto. Anjing salto. Nya, salto anjing di India mah euy. Cek ieu naon ieu. Naon sare teh nunutan. Mabok ieu mah moal jauh nu. Awet karena kubis tiir, bis bis tiir anjing. Misti. Oh, bistiir. Kubis, kubis. Ah, aing salah ngomong. Awet. Ye anjing, Mang. Kira-kira kubir mabok mah anjing cah aing tong maboknya euy. Pira kubir mabok anjing si ieu mah. Cigana dibere tai ucing nya bisa mabok anjing. Lemah anjing mana lalaki lemah anjing. Tah ieu naon ye. Berak tahun baruan cik mah ye. Piraku anjing modal lain kitu nya. Lain eta mah lain hitut lain anjing. Mun nya aya hitut kitu ngilukeun ieu sia aya olimpiadena nya anu harita teh aya olimpiade lodom anjing cik cobaan anjing naon ajukeun ti Indonesia ya timnasna da cigana mah ke mah euy. Lain anjing eta mah nya hitut sorana kitu eta. Lain lain jang anjing. Kebayang anjing hitut sorana kitu mah lumpat men euy aing ge ngadengena. Ieu naon ye. Wah anjing, nah bisa gitu. Tapi aneh ya euy anjing. Ah tapi katingali waduk tapi eta mah nya euy. Tapi si anya heueuh nya ieu mah ngetes Baheula mah baheula ge baheula euy urang keur leutik sok dites kitu nya. Manulanya. Lain anjing mun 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 jaman urang mah dites nakol tuur teh lamun misalkeun sorana poh wah anjing eta sok cokbun cenah anjing cokbun. Ngetes teh lain lain ngetes ke ketahanan kumaha tuur tapi oh anjing sih sok cokbun anjing marane ngarti teh bahasa cokbun euy. Anjing ngerinya anjing. Tapi waduh eta mah euy waduh. Heuh tapi emang aya urat saraf cenah di nu tuur teh euy. Engke lah urang undang dokter Boyke nya urang terangkeun mah masalah naon eta. Ieu naon ieu? Eh si Galang lain ieu teh. Aduh, euy kok bisa begitu ya? Teuing teu ngarti aing ge. Ieu naon ieu freestyle ieu teh? Oh, anjing. Kela aing dek ngomong jorok sieun euy anjing. Ciga eta nya anjing, ciga taeun tuh tingali. Bisa kieu anjing. Lamun nya ieu mah mun ini kieu tak kira. Ampuran nih ah. Oper kena nya aing misi jorok ngomongna euy. Ah, anjing. Eta mah cik atuh mang euy lamun edek turun nya ditinggalian di handap aya naon gitu euy. Tinggal eta karunya anjing nya nyeri nya era eta mah euy. Wah. Untung teh teu ninggang jelema nya, mun ninggang jelema eta jadi dua nu cilakana euy. Untung lah ieu mah anjing orang Sunda teh eta unggul untung keneh we geus cilaka ge anjing. Ya di mana ya? Ya kalestetik cenah olahraga kita aya tuh di Taman Persib anjing kikian teh. Cik ieu kumaha ieu. Dak ah anjing ieu mah euy. Ah anjing cai olahraga teh nu aman-aman we congklak euy anjing anu. Nu aman-aman lah main geus anjing teu mau watir euy. Ieu saya si Dika lain euy nu keur viral. Tah tinggal dak. Anjing. Ah urangnya ngalaman mun baheula keur diajar sapedahnya. Urang mah baheula dinya teh di Masjid sok diajar sapedah teh anjing aya pudunan ciga kieu. Heuh mun teu di kacamatan tingali jebleh we. Oh reman nya ieu mah tuh tingali set. Jeung saha eta nu nutupkeun jang salahkeun mah eta nu nutupkeun panto anjing. Jeung ditutupkeun sagala mun si Ujang eta perkiraanna teh eueuh panto nu nutupnya mantak diieukeun we diabretkeun euy. Oh salah atuh anjing salah konsepna ieu mah. Ah anjing ieu torek si bapana cenah mah. Oh nya benar heuh urang anjing teu teungeuh euy. Sugan aing torek si bapana euy. Gas gas teu salah kita teu salah Pak anjing. Urang aya di pihak si bapak euy. Bi urang rada ngampura saeutik euy. Gas gas. Si ibu ge salah ngomongnya Pak itu gas tinggalin gitu lain gas gas gas. Nya euy mah disangka si bapana dek rusuh gitu. Anjing kocak ieu euy. Cing kocak. Bos. Alah. Anjing langsung KO nya. Langsung KO anjing karunya euy. Ah teu beunang padahal teu beunang nya. Ieu mah ngan saukur dek ieu budakna lah. Oh tapi itu kacamatana euy lagrag euy. Anjir hade kieu euy slow motion euy. Ciga film ieu anjing. Naon ngaranna teh ciga film ieu action action. Ah anjing ieu mau gas anjing. Tapi kuat euy budak teh. Tuh. Iya anjing nu leuwih nyeri mah si ieu cik urang mah soalna bujur ti heula. Anjing di batur mah sadisnya maok teh tingali. Teu kira dang kasangap tapi hulu anjing teu salamet tingali tuh. Ieu sieun teu salamet deui mah tah. Ih anjing da nyeri sih euy eta teh euy tulang pinggang euy. Kela ieu asa wawuh anjing si ibu ieu. Aduh anjir. Ieu ciga ieu nya ciga bangkong di ieu juma anjing. Si boy ciga bangkong juma anjing tinggal ampura bu euy anjing. Ngeri. Ah edan anjing. Si ieu ieu mah anu ieu nya mun aya paribasa kena gigi berarti uang kembali anjing. Mantap kena si ibu ieu tinggal latihan tinggal euy. Serem anjing nya. Ih ciga bangkong juma si ibu euy. Duh barudak euy. Beak video nandingan euy sugan aing teh panjang keneh. Heuh gitu barudak lah lumayan nya rarame anjing video nu ayeuna euy. Teu karasa tong euy subscribe euy cik urang ge jeung ramekeun komen anjing ngarah urang teu keung anjing 2026 ya urang aya target soalna euy. Hayang beunghar anjing geus teu kuat aing hayang beunghar euy. Bantuan lah nya anjing. Subscribe mah teu mayar, komen teu mayar, komo nge-like nya beja nu lain bisi can apal aya channel anyar di YouTube nu rame bahasa Sunda aya Ipin nu sok ngecapruk. Oke, baik di next episode. Ciao.